warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi kafa wassalatu wassalamu ala rasulil mustafa wa nabiyyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa wa qul ja'al haqqu wa syahaqul batil innal batila kana zahuqa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidud dhalimina illa khasara. Qala Allahu jalla wa ala bismillahirrahmanirrahim fasluki subula rabbiki dzululah wa qala ta'ala aidan bismillahirrahmanirrahim nisa'ukum harsul lakum Bang wae. Enggak balik, mau balik. Makan heula. Waqala Nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tazawwajul wadudal walud fa inni mukasirum bikumul umam yaumal qiyamah. Handapnya padahal mah dia filurnya. Waqala aidan sallallahu alaihi wasallam Gotong lagi. asiru min qawli la ilaha illallah hatta yaqulal munafiquna innahum murra'una wa qala ruhullah sayyiduna Isa ibn Maryam alaihi salam Ciri jadi segala mandala. tuba liman kana ilmu zikron wa somtuhu tafakkuron wa nazruhu ibron au kama qala sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Pangarsana Abah selaku guru urang sekaligus mursyid urang pemandu urang dina naraga urang nyucruk jalur mapai jalan menuju Allah Subhanahu wa taala beserta keluargina anu ayeuna mungkin sedang dalam perjalanan. Urang doakeun nih mudah-mudahan beliau dipanjangkan yuswana Allah. Amin. Para ulama, para kiai, para ajengan, ustad, guru ngaji, para kasepuhan, sesepuh, oge pini sepuh, hapunten tetiasa disebatkeun namina hiji per hijina berikut jabatanana. Namun pasti terbiasa ngirangan takdim pribados kasadayana sambung doa di pribados moga-moga sadayana ditambih ka istiqomahan ku Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, berikut ikhwan thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah Sohibul Bait anu dina wengi ayeuna ngajadi cukang atanapi sabab pikeun kempelna urang sadaya. Kurang doakeun moga-moga hajat beliau dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih atau hatur nuhun ka pengatur waktu pemindah acara MC Mr. of Ceremonial yang telah menyediakan uang dan masa kepada saya untuk turut berpartisipasi dan intina kita silaturahmi. Maka iya mah mungkin sanes mau'idatul hasanah atau tausiah ya mungkin kita bekerja relax aja ya atau orang nyantai aja sambil ngobrol sambil ngopi. Mudah-mudahan orang aya hikmah. Amin. Calik di luhur.
Katingali peci na wungkul. Tah gitu. Jadi para kasepuhan sadaya kaitannya dengan walimatul arus. Jadi baheula di negara Khorasan pernah hirup umuh gumelar di alam dunia seorang alimun min ulama illah, seorang waliun min ulama illah anu jenenganana Ki Hatim anu kenging laqab Al Asom. Beliau gaduh guru nyaeta Abdillah bin Sahal At-Tustari. Jadi beliau satu alma mater dengan Imam Husain Mansur Al-Halaj, satu alma mater dengan Syakib Al-Balkhi. Jadi mereka adalah para wali, gurunya pun wali, guru-gurunya pun wali. Nah, sebelum peribados atau kaula ngabahas lebih lanjut tentang walimatul arus, moga-moga aya waktu. Jadi sekedik peribados baiknya menyikapi tentang wali. Jadi berbicara wali ini dia, ya tergantung sudut pandang orangnya. Kalau berbicara wali di bab fikih itu mungkin lain pengertiannya dengan wali dalam bab tasawuf. Kan gitu, jadi tergantung sudut pandang orang, tergantung di mana kita dudukna, tergantung kita di mana membahasnya. Wali atau di bab fikih mah dia gesor. Atau pribadi segedeng jadi wali. Duka wali mujbir, duka wali hakim gitu. Eta hadirin sadaya. Cuma wali yang digelarkan kepada Hatim Al-Asom adalah seorang waliun min auliyaillah anu pengertiana man yatawala ta'atuhu walam yatakhallal minhu dzambun. Jadi seorang wali, seorang yang dicintai oleh Allah, seorang yang mencintai Allah sekaligus dicintai ku Allah. Kata gitu ya. Wali eta seseorang sosok anu bogoh ke Allah sekaligus dibogohan ku Allah. Jadi enggak bertepuk tangan sebelah cek bahasa kuari, cek peti perak namanya. Wow, ke peti perak gitu. Pamajikan orang banyak. Orang bogoh kadang-kadang orang nanggar pamajikan henteu. Pamajikan bogoh kadang-kadang orang henteu. Jadi ieu mah saling cinta. Urang bogoh, Allah lebih bogoh dari ka urang. Mata aya istilah cek Rasul ieu. Ketika orang datang ke Allah dengan merangkak, maka Allah menyambut orang dengan jalan kaki. Dan ketika kita datang kepada Allah dengan jalan kaki, maka Allah menyambut orang dengan berlari. Itu jeung kitu bae. Makin bogoh orang ke Allah, maka Allah makin bogoh dari ka urang. Nah, itulah seorang wali yang mengandung definisi dan konotasi man yatawala ta'atuhu walam yatakhallal minhu dzambun. Jadi satu sosok manusia ini berbicara bab 8 teman. Awas. 8 teman cek ilmu wado sasaha ge hade lebah dia mah. Rek ajengan, rek kiai, rek ustaz, rek walaka, rek pamegep, rek awali, atuh mah bes bisa 8 teman. Jadi yatawala ta'atuhu teu eureun-eureun ibadah ka Allah. Walam yatakhallal minhu dzambun tara kaselang berbuat dosa itu seorang wali. Jadi sabeurang sapeting ibadah baik ka Allah. Cek kasarna mah kieu laharna ibadah, nginumna ibadah, sarena ge ibadah. Mata aya basa baheula riwayat ketika Rasul salat subuh pendak jeung iblis. Ya. Lulumpatan eta iblis beracir doang sieun. Memang terus sieun harita. Pendak jeung Rasul terjadi dialog dengan Rasul. Nadi iblis lulumpatan. Tadi dia mencedak kula rek kanggo danu salat. Aya nu keur hees. Jadi kula lain sieun kanu keur hees, tapi kanu keur salat tapi sieun kanu keur sare. Matak torojol nya keluar hadis naumul alim abdulu min ibadatil jahil. Awas. Cuma yang kita sikapi lekat alim di sini alim lu mana? Awas. Ya, alim lu mana di dia? Maka alim di dinya. Berbicara alim secara umum atuh dinya geus loba alim.
Urang sok ngaji nyaho ganjaran tahajud sakitu atuh geus alim sakitu ge nya eta ngomong alim heula tapi kecap al alim di mana teh eta horek al arif billah artina kieu ulah keur boroni keur salat sarena ge bisa ibadah di mana ibadahna horeng denyutna di detak jantung aliran darahna teu eureun ingat ka Allah nu salat belum beruntung tuh ingat ke Allah benar ya anu apal Fathul Muqin anu apal kitab Alfiyah apal Johar Makna apal Samsiyah apal kitab Tuhfah segala nanaeun keur salat belum tentu ingat ka Allah wah meh kana kariditan meureun Ledes. Sing kariditan gori mah ya. Umroh di karibit gori. Matak lalanjung aya nanya ka kula kumaha cenah ka haji tau umroh karibit nyawa aing itu kan. Nyawa aing kumaha wong ngabah kiai. Di karibit sakal geus motor bage meuje. Ieu umroh di karibit teh mah paeh di karibit gori mah. Paeh. Bener bae di karibit. Atuh bulan ieu umpamana paeh leungeun katuhu sabelah. Tuhnya bulan hareup leungeun kenca. Kakilu bulan leungeun katuhu. Ka 4 bulan paeh dan suku kenca. Ka 5 bulan paeh pibeuteung ka dada. Meunang 10 bulan paeh kabeh gim lunas. Setruk teh setruk. Mata geus nanang ku ari mah di karibit. Tah jadi nu ngaran wali teh hadirin sadaya teu eureun ibadah ka Allah tara kasolang ku dosa sabeurang sapeting ibadah bae ka Allah punten nah salat bae teu eureun bisa jadi nah puasa bae teu eureun bisa jadi tapi lain eta intina betul aman atuh keur ngomong-ngomong salat teh wali moal kaundang salatna kurang punten Imam Junaid Al-Baghdadi Ra'isus Sufiyah. Beliau seorang mursyid tarekat. Dia bermukim di pasar kota Baghdad. Beliau bari dagang kopi. Punten. Yang asbabna beliau bari dagang kopi itu Imam Junaid Al-Baghdadi. Di pasar negara Baghdad. Salat sunnah lebih sampai 400 rakaat. Ari urang nu ditu rekat eueuh gawe. Sare wae. Es bae. Cekotnya. Nyindir. Borone keur waktu es keur waktu pikir guru mah abreg-abreg ini mah kere. Tibra. Ngan hade bae geus milu ge. Hade bae geus milu rombongan ge nya. Itu hadirin sadaya. Karena keparut-parut. Daripada nutu milu bari ngawadaan. Hade bae geus hadirin sadaya. Itu seorang wali. Awas. Dewi Robi'ah Al-Adawiyah, salat sunnahnya berapa rakaat sehari semalam? Beliau nyampe 1000 rakaat. Wanita beliau. Itu tanya. Sayyid Fatimah, Nafisah, Sayyidah Nafisah. Mereka adalah wali-wali wanita. Jadi saburang sapeting ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, pengertian ibadah di situ apa hadirin sadaya? Sehingga ibadah ke bawah sare-nya, ibadah ke bawah ngising, ibadah ke bawah ke pasar, ibadah ke bawah ke sawah, ibadah ke bawah ibaratna kaleuweung, bukan sekedar diniati. Tapi memang mereka ibadah. Orang punten hate eta hadirin sadaya, para wali mah orang hatena teu eureun ingat bae ka Allah. Sabeurang sapeting tara lesos hatena ti Allah. Itu yang dimaksud dengan man yatawala ta'atuhu wa lam yatakhallal minhu. Sadetik tara lesos ti Allah. Kamu eta aya semenit, aya sapoe, aya sapeting, aya saminguna pokokna wali mah ieu ka Allah. Dan ketika mereka poho ka Allah, langsung istighfar ka Allah, ceuri ka Allah. Punten ka urang dieu. Aya urang dieu nu pernah tobat ceuri ka Allah, nobatan dosa seingat ka Allah. Aya. Heuh. Aya dieu. Heuh.
Boleh beja. Sudah kaya urang pernah nya maca istighfar tobat ke Allah, nobatan dosa seinget kaon. Hadirin sadaya. Wali itu. Maka cek Allah dina Al-Qur'an nikmal abdu innahu awwabun. Pangsae-sae na hamba kaula teh eta jalma anu paling seueur tobatna anu paling sae tobatna. Seperti tobat Nabi Daud hadirin sadaya. Saparantos ya cek Allah mah dosa lah cek urang mah teh nya di hadapan Allah mungkin dosa untuk level seorang nabi, tapi di hadapan urang mungkin tidak. Eta mah mim babi sayyi'atul abror hasanatus sholihin ya. Wa mim babi sayyi'atus sholihin hasanatul ulama. Begitu sadaya. Bahasanya mah untuk level nabi mungkin salah, tapi untuk level urang hade bae dah yang nyambung ya eta Nabi Daudnya dulu mah gitu. Eta kitu hadirin sadaya. Kita tobat ke Allah. Kumaha tobat Nabi Daud? Cek Allah Daud sia ulah eureun-eureun tobat. Tobat ulah di kampung. Tobat ulah di lembur. Lumpat ka leuweung anu cacan pernah disabak ku jelema. Ceurik dia ka Allah cek Rasul. Ceurik dia ka ngai. Cak-cakeun cimata sia ka bumi. Ulah wa ka eureun ceurik sakungkung cimata cacan jadi jukut. Sampai ka dinya. Mata cek Allah nikmal abdu innahu itu tobatna para wali itu arah teh ingat bae ka Allah samanit geus ceurik urang saputing sakikin teh ingat ka Allah Sapoe saminggi jeput satahun jeput teh ingat ka Allah. Tauhid mah ngaji urang bener bae kula ge tapi teu guru kula akang pernah ngaji di kamiri tauhid mah urang ge ngaji kamu tafsirkan mufassir sampai ka ditu. Ikhtilaf wujud antara Asy'ariyah jeung Maturidiyah ngaji. Tapi eta Allah kana ngapal ka teh urang. Ngan ukur jadi ilmu ukur jadi ilmu doang. Mata Ibnu Arabi ngabagi ilmu kabagi tilu. Punten. Aya ilmu akal, aya ilmu ahwal, aya ilmu asrar. Dan yang tiga ilmu eta bisa ditempuh dengan tiga cara. Satu, ditempuh dengan kolam, ditempuh dengan syahadah, ditempuh dengan kasab. Mata bener cek guru urang tadi, eta mah karak bisa maca kitab ulah nemen deui. Nya, eta mah Quran karak bisa ngalagu gendong ulah nemen deui ngarekan di temah nya geulana. Sebabna ilmu Al-Qur'an ayat 77.450 ilmu Allah anu dititipkeun di Al-Qur'an. Kapesekna ku tilu cara. Urang karakeh menempuh jalan kolam. Ilmu nu kapesek ku kolam karakeh 50 bidang studi. Kamakola kitab Fawaidul Makiyah. 50 bidang studi nya ulah kasampean lebih 10 tahun 5 kecan beunang ulah. Oh mah teh karak 3 tahun 2 tahun mah. Heeh. Nyanang unggul. Guru urang tadi ngaji ngomong ulah macan pernah masantren. Tapi bisa ngaji, ulah aneh tukang dikir mah. Awas. Ya. Maka ketika ada para wali memang anu pola hidupna, pola ibadahna kadang-kadang kependak, keakur jeung panimi urang tong waka diwadaan. Manehna mah ilmuna menang kasar, tauhidna menang kasar. Sebabna Syekh Nawawi dina kitab Sulamun Topek aya nya Hayatul Zen aya nya eta marifat ka Allah bisa ditempuh ku ngaji oge waya umu maqama dalika ma'rifatul habil kasat menang kasat urang punten para kiai para ustaz urang mah eta patnunuti kasipa menurut kanana Senawi tanara karanana hijab, kotor goes kejatul awam dan sebagainya, alfiah segala kurang mah ukur maca, ngan ukur nyurahkan, duka akur duka henteu jeung muron ti musonikna, punten. Mata didinya dina bab ieu ada beberapa kaul, aya kaul rojeh, aya kaul marju, aya kaul dhaifnya, aya kaul qadim, aya kaul jadid, kitu eta. Aya ulama mutaqaddimin, aya ulama mutaakhirin, kana itu ta'aruf lagi berbeda hadirin sahabat. Urang ngan ukur maca. Ngan ukur
narjamahkeun ngan ukur nyurahkeun duka akur duka teh jeung murad di muslimna. Tapi para mursyid para wali mah geus amprok langsung jeung para mursyidna, pendak langsung jeung para mursyidna, cacahan ngaji langsung. Rek kumaha teu bisa ngajina. Mursyid jeung lain urang. Urang mah temen ya. Keur mursyid ieu mah. Matak di dinya aya hadis istishab, punten. Ya, matak di dinya aya hadis istishab. Matak hadis istishab ulah ditanyakeun sanad surutna ulah. Sebab naon? Contoh Syekh Nawawi na istishab hadis nya man adgoma maulidi untuk syafi'an lahu yaumal qiyamah. Eta hadis istishab ulah ditanyakeun sanadna. Sebab naon? Syekh Nawawi pendak langsung jeung Rasul ngomong gitu. Mata tadinya hadis eta rek percaya rek teu sabodoh sia. Tadinya kan ulama percaya. Heeh, kan ulama percaya. Saya Syekh Nawawi lain korek macam urang. Apa macam urang? Bahkan ada satu riwayat mata benar dalam ilmu torekat kata guru ulah kali-kali. Punten. Dina taklim aya syarat ngaji ieu an la yukhalifah. Dina kitab taklim aya basa ieu. Si murid ka guru aya basa an la yukhalifah. Omat si murid ulah bertentangan sareng guruna. Awas. Eta basa itu orang ayatna dina ilmu hakikat. Lamun urang ngaji hakikat ayatna dina ilmu thariqah. Adapun ketika ngaji syariat mah nya atuh Ibnu Hajar jeung Imam Zakaria Ansor kadang-kadang berseberangan. Punten. Imam Asy'ari, Abu Hasan Al-Asy'ari masakan ke Imam Ali Al-Jabari. Tapi pada akhirnya mereka berseberangan. Ya, karena keur ngaji sana kebanyakan. Wasil bin Atha ngaji ka Ra'isul Tabi'in Imam Hasan Al-Bisri. Pada akhirnya mereka bertentangan. Imam Asy'ari masih dikeun salat jeung asar. Wasil bin Atha masih dikeun manzilun bainal manzilatain. Imam Syafi'i keur ngeunah-ngeunah ngaji ka Imam Malik ya manehna meunang kasaksi Allah akhirnya ijtihad hukum deui padahal geus boga ijtihad ti Imam Malik itu dina ilmu syariat. Nah Allah yukhalifahu itu adanya dalam ilmu hakikat. Mata qomat murid torekat sampai teu akur jeung guru walaupun rupana maksiat cek sudut pandang urang. Cek kasarna lagi mursyid macan kadele ya urang keur kieu nangtung ulah di wadaan. Buah mah urang tukang kieu nangtung, kitu eta. Buah mah urang tukang kieu nangtung. Dia halokeun bisik marah urangnya, akhirna ditembongkeunana lewat kitu. Atuh jak kiai di wadaan kitu marah di tengah umum mah. Mata dina muqaddimah kitab Tafrijul Khawatir aya basa ieu iklam anna aqwalal auliya marmuzatun bil isyarah. Jadi omongan-omongan para wali mah itu penuh dengan filosofis. Mata urang ulah tapi lafadzna wungkul, tapi filosofisna ada apa di balik itu? Seperti omongan Imam Ibnu Arabi nya mapil jubah ilallah. Seperti ayat bahasa kitab haramun ala man lam yaknik bismillah. Katakan gitu Ibnu Arabi berbicara begitu. Tapi hadirin sekalian. Matok tong wakas udun lah ka guru mursyid mah. Geus masak urang ilmu thariqah mangan hiji. Ilmu kadang-kadang ilmu ngaji urang eueuh gunana di bawah thariqah. Ilmu ngan hiji kumaha guru cukup. Sayyid Abdul Qadir Jailani ilmuna ka udah ka urang. Ilmuna sagunung, ilmuna salautan hadirin sadaya. Tapi doton torojol mandat dari guru nasaha Nabi Khidir alaihissalam uqud hahuna salasa sinina wala tabruh al makanika hatta atiyaka. Eta kan gitu. Abdul Qadir duduk engkau di sudut gua tuh selama 3 tahun. Jangan beranjak di tempat duduk engkau sebelum aku datang. Teh boroning dahar boroning ini udah ge ulah. Memeh ditolong ku ulah.
mangkaling nabi dir noong na setahun sekali rok. Ya Allah. Setahun sekali ngan noong doang lain ngaturan kejo lain. Ongkoh ngaturan kejo mah jeung sabun jeung kopi. Ngeunaheun. Tuh nya. Saking nurut-nurut nak ka guru ternyata Sayyid Abdul Qadir Jalani kawasa diuk 3 tahun tanpa minum, tanpa dahar, tanpa sare, tapi awakna lintuh bae, cager bae, ketika udang jag-jag bae. Apa sebabnya diri sadaya? Ilmuna kumaha jegur. Kan kitu. Kayak dina ilmu syariat ke loba nu kawal teh kasahan di guru na kupedah ngabantah. Di pasantren mah di kobongna 2 nuhuluh eta ngaji. Magahan sagara di kobongna ngawuruk di Jarambah. Itunya. Duang punten di Sukabumi di Warudoyong kan gitu. Memeh ngaji ka majlis kan di korobongeuna kabehan ngaji santri. Naon datang ka ieu mah eueuh. Ti jadina naon. Horeng aya cacat saeutik anu jadi guru dina ilmu syariat gitu. Komo dina ilmu hakikat. Tak mau ada di imah hitung pepeling jeung kabeh. Karena dicacahan tempat. Jadi pokoknya geus urang yasangan teh lah kana guru mursyid mah. Walaupun itu rupa maksiat, walaupun itu cek nalar urang bakal madarat ka urang. Mata kami Syekh Amin Al-Qurdi dina kitab Tanwirul Qulub aya basa kieu. Wa min alamatil muridis shadiqi ma iza qala lahu sayfuhu udkhulit tanur dakhala. Ya. Bukti nyata real. Bukti real, data realnya, data konkret bahwa orang teh murid tarekat anu sebenarnya gila. Ketika guru mursyidna nitah ka urang, tuh deuleu. Tungku seuneu keur ngagolak. Di luhurna keur naheur cai dreum ngagolak cai asup sia ka dinya murid anu shadiq mah guru murid anu yakin ka mursyidna mah dakhala rek hirup nu penting aing nurut ka guru asup tanpa pertimbangan deui. Nah sebabna urang teh keur datang ka Allah loba pertimbangan. Oh ngaca nu beri sangaji kok koreh kumaha cenah aya cek Fathul Mu'inah. Kumaha cenah cek kitab tauhidna heuh. Kumaha cenah cek kitab tuhmana cuma cek alfiyah na cenah ieu omongan kieu. Terus kitu ayeuna Allah kok koreh anu kitu we pendakeun teu ayeuna mah. Heeh. Tuh. Mata Amin Al-Qurdi berkomentar kullu syai'in yusbiluka amilah bahwa dunya. Harus kecap syai'in, bukan materi aja. Kecap syai'in anu bisa diomongkeun eta syai'in. Ya, apapun nih secara universal, lamun bahan ngajauhkeun urang ti Allah, bakal ngapohokeun urang ti Allah eta dunya ngaranna. Karuhan pakaya mah sawah mobil segala macam. Pamajikan bakal ngahalangan urang mikir ka atuh dunya. Piceun ge endah. Itu namanya. Anak bahan ngahalang urang. Ilmu bahan ngahalang urang bikin musul ka Allah dunia sarua. Itu tapi wa kullu syai'in yu'inuka ala tawajjuhi ila Allah fa huwa ukhra. Apapun perkarana baik materi atau non materi lamun bisa nulungan urang nganterkeun urang menuju datang ka Allah eta ngaranna akhir. Mata ge urang alhamdulillah ya jeung sadaya mata untung saya belajar malah cek ulama. Untung gede lah cek ulama. Ari ulama baheula punten ge. Baheula pribados memang ngaguru ka kaduparasi dalam Tuhan. Cuma ngekek ya bangke. Hiji deui kulacan anggeus kaburu dikanturkeun. Pas lebah hakikatu salat. Hiji deui lairatul ma'budiyah rupiah. Waduh. Emang abah Karawang waktu sumping ka lubuk pribadosnya rios ieu nuju jeneng keneh di kaduparasna. Ji unan teu dianggeuskeun. Cek abdi tacan bah, pareng teu anggeus oge. Ku ngomong kitu bae ge mursyid mah bukti ha. Ji unan teu dianggeuskeun di kaduparasi, cek abdi tacan bah. Kitu nya horeng heueuh teu anggeus oge. Kitu eta.
Akhirnya menang petunjuk pribados, sekali datang kawajung ngiring di dia, jadi sekali dibereskeun ku abah para orang. Jadi ulama jadi lain talfek, ulama lain talfek karena ketika disanarkan tuntunan mata abdi kata-katakan ya. Jadi abdi ngabereskeun di Rawang di Cikampung. Jadi abdi mah guru dua, tetap akarna mah sami, isi gandeng cigandeng kan, keneh. Mata untung saya hajat mah cek ulama untung urang dieu. Orang masih kena mazidah di pasihan peluang Allah Subhanahu wa taala untuk bertemu dengan sang mursyid. Nabi Musa baheula sampai ngadoa ka Allah. Nabi Musa ngadoa ka Allah, seorang nabi jeung rasul minta ka Allah, Gusti pendakeun kula jeung jelema anu bisa nganterkeun kula ka Gusti. Nabi Musa, seorang nabi jeung rasul minta ke Allah. Nah, orang nabi lain wali dan ulama lain tidak minta ke Allah. Bahkan geus didatangan ke Allah itu deket-deket. Geus didatangan ke Allah ka dia kalah ngajaman. Nabi Musa minta ke Allah. Seorang nabi, seorang rasul bahkan ulul azmi di Indonesia ya. Minta ke Allah supaya dipertemukan dengan hamba Gusti anu bisa nganterkeun kula ka Gusti. Akhirnya dipertemukan di Majma'il Bahrain. Sareng Nabi Khidir alaihi salam. Itunya. Kok cenah seorang nabi dan rasul ngaguru kana Khidir. Nabi dan rasul Nabi Musa mujma alaih. Nas Al-Qur'an, nas hadis, ijma ulama nabi jeung rasul. Tapi Nabi Khidir alaihi salam mah mukhtalafun fi. Jangan-jangan rasul kenabiannya pun masih diperdebatkan Khidir alaihi salam. Tapi kau Nabi dan Rasul ngaguru karena mukhtalafun fi. Awas, tingali dina kitab Barokil Ubudiyah. Wah, awas nih. Berarti Nabi Musa Fadil, Khidir alaihissalam adalah mafdul. Kok Fadil ngaguru ka mafdul? Awas, wa qad sabata lil mafdul malam yasbut lil fadil. Mata teh salah urang dan salah na para ajengan wilungan kaci kangkang tadi. Kalau anda merasa fadil, kalau Nabi Musa seorang fadil ngaguru karena nggak gengsi beliau. Imam Syafi'i bolak-balik kok ke Majlis Tarekat. Imam Ahmad sama tiap hari bolak-balik ke Majlis Tarekat. Dipoyokan Imam Syafi'i gimana? Imam Syafi'i mustahil mutlak. Keluar masuk majlis orang-orang bodoh. Dengar dia murid itu rekat orang bodoh. Tarima baik orang bodoh bodoh oke orang mah. Imam Syafi'i, Imam Ahmad dah diledekkan dipoyokan ke babaturanana. Kok seorang mustahil mutlak keluar masuk majlis orang-orang bodoh katanya. Jadi murid itu rekat geus dibaheula disebut orang bodoh dengar. Geus rumah mas pela. Orang bodoh oge urang mah. Lamun teu bodoh urang mah ngaguru ya. Baheula tinggalnya tanwirul qulub. Gitu tinggal ya. Kumaha cek Imam Syafi'i. Mereka bener orang-orang bodoh. Betul mereka orang-orang bodoh. Lain kiai, lain ulama, lain mustahil mutlak lain. Tapi ternyata di majlis mereka ada mutiara yang tidak ada pada dalam diri kita. Mengapa? Apa itu namanya? Takwa Allah. Siri Allah. Kita belum tentu takut kepada Allah. Tapi mereka murid-murid mereka sudah takut kepada Allah. Mata dideketan ku Imam Syafi'i. Eta hadirin. Ya, mata untung ge, ibu ge, syukuran gitu. Mata ketemu karak dia kemuhin ya tuh lah rasa rugi maraban murid itu rekannya. Karak bias dimakintal ya. Daripada tidak harus minantu tilok sholat tilok ngaji mending dibikin kan kami mata ejo. Cocok. Kayak bab nyatu mah. Terus burung lagi terakhir lagi mata tong sudon dan sebetulnya kita punya hutang jasa kepada orang-orang yang begini, kepada para mursyid hadirin sadaya dan sebab hadirin sadaya pribados berangkat tahun 11 di Labuan di Banten dong sumping karompok Haji Ajis Ikhwan pribados tahun 5 di tengah jalan pribados setelkeun lagu Ebit Gade.
Ebit ge ade dalam satu paragraf laguna aya basa kieu. Mengapa terjadi bencana di tanah itu? Nanya ke mata poe, nanya ke bulan, nanya ke langit, tapi semua diam membisu. Akhirnya kumaha cek ebit ge ade, coba kita tanyakan kepada rumput yang bergoyang. Oh, benar deh gitu. Coba kita tanyakan kepada rumput yang bergoyang. Sekarang persoalannya siapa rumput yang bergoyang itu? Tinggali cukup menggoyang angin. Udah jauh-jauh pelak kare wayahna bagus teh, wayahna dioyos lagi bari montok, mun katebak angin kumaha goyang. Jukut lamun goyang ditebak angin obat kan pucukna doang. Beutina mah iluk-milu goyang. Saha rumput yang bergoyang cek ebit ge ade eta tukang dikir tukang muji anu awakna sok digoyangkeun tapi juburna mah cicing bae. Bener. Tukang muji sok goyangan juburna mah cicing bae. Bener. Beda cing nu goyang dangdut cing si Inul. Tina nangtung sampai adak ta jubur ka tanah. Kan beda. Dangdut mah nu goyang juburna. Tapi tukang muji jubur nama beuti nama cicing nu ieu hulu jeung awakna bae. Eta rumput yang bergoyang. Cek ebit yang ade bencana apapun tanyakan kepada mereka. Mata cek Allah pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Eta ebit ge ade dak ngeusian ayat eta meureunnya. Itu bener. Naon eta ebit ge ade cek ulang mah. Itu bukan hanya sekedar bahasa, itu ayat Quran. Nah sebabna orang pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Di muradan mujahid mutlak eta ayat perintah ka urang untuk bermadhab. Mengapa pakai ayat ahla dzikri? Bukan ahli ilmi, hadirin sekalian. Maka Allah minta pas'alu ahla dzikri, bukan pas'alu ahla ilmi. Mengapa? Karena ilmu datangna ka ahli dzikir heula, punten. Mustahil Imam Syafi'i bisa ijtihad hukum dina ilmu fikih lamun teu usul ka Allah. Menang di mana Imam Syafi'i kayak gituanan? Tiba-tiba kirai. Wah. Imam Malik ka ijtihad hukum menang di mana? Lamun teu usul ka Allah Subhanahu wa taala. Mustahid mutlak utamina anu 4 atau anu 17 atau anu 27 berikut Daud Dohiri ge. Nu fatwana dipake di Mesir gitu nya, maka di Mesir mah aya jablay. Makanya kaul Imam Daud Dohiri. Suka sama suka udah kita kawin tanpa wali tanpa saksi udah beres gitu anak deh langsung beres. Matak gitu mah teh jadwal jablay teh download di Mesir mah yang dipakai kaul Imam Daud Dohiri. Kabeh ngajieun hukum dina bab fikih, dina bab tafsir, dina bab tauhid. Mereka moal bisa ngijtihad hukum apapun lamun teu wusul ka Allah Subhanahu wa taala. Laju ijtihad manehna menang di mana yo? Nang tatapa tiba-tiba nang menang nyembah kana tunggul kaul. Lain. Orang geus usul ke Allah Subhanahu wa taala. Dan manehna moal mungkin usul ke Allah Subhanahu wa taala tanpa didukung ku dzikir hadirin sekalian. Mata aya bahasa pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Itu. Mal bisa ngaji dengan urang nya. Lamun tanpa dukungan tina ahli-ahli dzikir. Sebab ijtihad apapun dalam ilmu agama itu bersumber tina tukang-tukang dzikir. Mual mungkin mereka bisa mengijtihad hukum tanpa usul ke Allah Subhanahu wa taala. Maka ahli filsafat semua sepakat, para ulama mu'alif kitab, para ulama anu ngarang-ngarang kitab, itu ngarang kitab manehna lain ku otak, lain ku tanaga. Tapi itu mutlak hidayahnya Allah Subhanahu wa taala. Lamun nenggal ka Rasul mah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Lamun ku otak moal katanagaan. Lamun ku katanagaan moal anggeus. Make tanaga ngarang kitab moal anggeus tadi. Ibnu Ziyad sabaraha kitab karanganana 900 kitab Hasan bin Ziyad. Mun di gorobagan moal 10 kilo gerobak sabaraha tahun umur Ibnu Hasyan. Ulah jauh-jauh Syekh Nawawi Tanara nggih. Syekh Nawawi Tanara
itu karangan kitab anu dicetakna bae 120 judul anu kacetak unggul. Anu teu kacetak masih seueur manuskripna aya di Mesir. Barang tahun si umur Syekh Nawawi tanara. Mun katanagaan meureun satahun ya moal meunang hiji nu make tanaga. Lawan punya ngiuhan mangguan hujan reak ge jadi ngarang kitab mana nama. Berarti kan hidayah di Allah Subhanahu wa taala. Punten beribados pernah maca buku anu judulna Sufi Sahib Al-Halaj. Karangan orang Perancis Louis Massignon menikapi Imam Al-Halaj. Inya Islamolog Islam dari Perancis. Itu eta. Ngaranna Louis Massignon. Ngarang buku judulna Al-Halaj. Kurang lebih 1000 halaman. Berapa waktu yang dia butuhkan ngarang sakitab? 27 tahun karangan deui. Hiji samata. Para ulama sapoe meurang sabaraha. Nya Imam Ghazali ngarang kitab sabaraha. Jalaluddin Asyuti sabaraha ratus karanganana. Sementara masa hidup beliau kaitun ku jari. Hidayah ya Allah Subhanahu wa taala. Moal mungkin menang hidayah ya Allah lamun manehna teu zikir teu usul ka Allah Subhanahu wa taala. Mata kieu punten mumpung masih keneh urang di pasian masjidah ya Allah. Ieu urang kabarangan lah. Adapun aya pendapat mungkin itu pribados hormat baik kita hargai aja. Tapi pendapat beda itu bukan untuk bermusuhan. Bukan berarti orang lain yang tidak sependapat dengan kita itu musuh kita yang pantas kita benci. Bukan. Numata aya perbedaan aya ikhtilaf pikeun pinter. Lain pikeun saling hewaan. Ieu masalah hewaan. Rek tahlil eta lain tukang muji cenah ngirok. Tambah grup ieu kan gitu. Koyang cenah. Udah. Enggak indah. Ya, enggak indah. Pendapat silahkan beda, tapi orang lain yang tidak sependapat dengan kita bukan musuh kita yang patut kita benci. Didinya lah ibadah kelemahan umat Islam. Ikhtilaf semacam itu dijadikan perbedaan, dijadikan sekat, dijadikan jurang sehingga orang saling tewau hadirin sadaya. Gara-gara beda doa kunut doang pas di masjid deui. Ya Allah. Lain kitu hadirin sadaya. Atuh rek kunut rek teutin asal jelas referensina rek milu ka mana. Yang penting kita sepakat udah sama-sama sholat subuh. Kan gitunya. Tiba-tiba heula masih dikeun ngadohoran teureun ieu ulama jeung para kiai. Atau geus rek ngadohorek mah sapodo teu penting kita sepakat sholat Jumat. Geus ngadohoran pasini keneh bae. Nu ieu musamaat heula itu ngadohor heula pasini deui bae. Atuh geus kita udah sepakat sama-sama ngadohoran beujeuh cek ulama. Nya. Atuh nu dikir lalaunan anu bedas atuh teh ulah dipasikeun. Nu bedas nu lalaunan kan udah sepakat kita sama-sama dikir nya nama masing-masing. Benih kena hidangan barengan kan indah kan ya mau madu Islam tiba-tiba kadang-kadang lain masyarakat kadang-kadang kiai di ustaz napa tadi nu bodoh bae aku main cenah minum ka mana ya rok senangnya waduh kumaha itu kumaha aing minum ka mana cenah gitu mata udah kita saling menghormati gitu tanya geus ulah dipastiin bab nu kieu mah ketinggalan zaman lah masih dikir-dikir bedas itu ketinggalan zaman udah kuno hadirin sadaya uri di mana ge geus kieu usim mata ieu hirup ulah di dieu bae amun ka mana ge jauh itu atuh aya basa karak mendak cenah aing barok muji kitu bedas-bedasan mah oh hirup siap di doang ieu nya atuh amang ka Labuan amang ka Banten amang ka Suralaya pendak ge kieu ngirna karak mendak atuh karak mendak beureum di bae hirup nya itu hadirin sadaya jauh ti baheula cek saha eueuh ti baheula anu kieu benar cek Abah kitab dikarang pada zaman tabi'in tapi dikir itu langsung di Rasul hadirin sadaya ningali aya riwayat nya sanadna Imam Baihaqi pada suatu season
Rasul dan Imam Ali karramallahu wajah pernah terjadi dialog. Ya, gitu. Cek Imam Ali pada saat itu, ya Rasul, dullani ala aqrabi turuq ilallah. Wa ashaliha alal ibad wa abduliha inda rabb. Itu. Cek Imam Ali, ya Rasul, tolong pandu saya. Tuntun kula. Untuk menggapai jalan curug jalur, mapai raratan menuju Allah Subhanahu wa taala, ngan jalanna ulah kebal-kebal sing teh datang. Nu singkat bae jadi singkat ngirit bensin ngirit BOP gitu. Bahasa urang. Wa ashaliha alal ibad jeung gampang digawean ku hamba-hamba Gusti. Tapi wa abduliha indar rabb. Allah mah itu lebih utama daripada yang lain. Itulah aja dialog dulu. Seperti Nabi Musa minta ke Allah. Ayo dipertemukan dengan pemandu dia menuju ke Allah Subhanahu wa taala. Cek Rasul kumaha atumun hayang itu mah alaika bimudawamati zikri. Tuh. Ulah eureun mikir sia ka Allah, hayang tereh datang mah. Kan gitu. Cek Rasul. Ya, terus baik, ada proses dialeknya. Ada tesis dan negasis gitu. Ada proses dialek. Cek Imam Ali ya Rasul wa hakatan nasu yang turuna. Ari ngomong-ngomong dikir muji atuh jelema kabeh ge mararuji. Kalau musim-musiman mujina. Kadang-kadang mujijat. Nya mujijat. Muji mun anu hajat. Tahu nu hajat ge pareh. Mujina tempar kurang kan. Tsunami gara-gara muji. Gitu ya. Kadang-kadang muji aku dua gitu. Itu. Laju hayang kumaha Ali tah. Cek Imam Ali Rasul saya mah dikir eta anu bisa merubah grafik hidup saya. Supaya ulah keur boroning keur salat keur boroning ibadah sehingga keur di sawah kula inget ka Allah. Keur di warung inget ka Allah. Keur di pasar hayang inget bae ka Allah. Nya bahkan keur nungkulan pamajikan keur nanggahan salaki ge hayang inget bae ka Allah. Gitu eta cek Imam Ali. Oh hayang kitu nya. Cek Rasul kieu ya aliyu la taqumus sa'atu ala wajhil ardi man qala Allahu Allah. Ali awas. Langit moal wakang gubrak. Lah bumi moal maka belah. Lautan moal maka tabur ka daratan. Kiamat moal maka terjadi satongtung di tunggong bumi masih keneh aya jelema anu ngagorohokeun lapad Allah. Oke, mun gitu mah ya guys asli waris ya muntacan jaga wudu geura ngala wudu lamun geus boga wudu yuk geras gula adukeun tuur anjeun jeung tuur gula tenden buat dampaleungeun di luhureun pingping anjeun pereumkeun mata anjeun turutan kaula ngomong maka harita Rasul ngucapkeun lapad la ilaha illallah cekina riwayat Rafi'an sautahu Rasul bari ngagorowo dituturkeun ku Imam Ali terus ka ditu teh eureun la ilaha illallah. Jadi nu kitu praktek dan dialog antara Rasul dan Imam Ali anu kasebut wali disebutna talqin atawa ijazah atawa beat thariqah qadiri cek saha ngomong-ngomong Allah itu nak kolotan sama mang jeung Syekh Nawawi. Nya. Gitu juga ya. Da merawat itu nah ya torek ka mamang kolotan saja jeung Syekh Asnawi cari. Kolotan saja jeung Syekh Suro. Kan gitu nya. Sok tahu itu segala. Itulah nah. Maka secara hakiki pencetus thariqah qadiriyah adalah Rasulullah. Tapi secara idopikna pencetus thariqah qadiriyah adalah Imam Abdul Qadir Al-Jilani. Itu hadirin sadaya mata benar apa tidak salah. Ari kitab mah eta tercipta pada saat tabi'in. Ari thariqah mah la ilaha illallah dicetuskeun pada masa Rasul. Terus kali diteruskan oleh para mursyid.
Mengapa kita butuh para muslim? Punten ya. Cek Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Cek Sunda Pura Kututna ieu. Teu pati-pati kula nyieun jin sareng manusia terkecuali untuk beribadah ka Allah. Satu, yang diseru itu insi, jinni wal insi. Anu dititah ku Allah eta ngan jin sareng manusia, malaikat teu setan. Mengapa? Karena urang sareng jin sama. Makhluk material. Makhluk material, awas. Makhluk material, artinya makhluk material eta makhluk ganda. Makhluk ganda terdiri daripada unsur materi dan non materi. Jadi orang termasuk sareng jin itu makhluk material atau makhluk ganda. Oleh sebab itu, dengan sebab orang manusia khususnya orang ya termasuk makhluk material, aya dagingan, aya tulangan, aya pejitan, aya betengan, aya yang tahian, aya lubang cikihan. Oleh sebab kita makhluk material, maka kita butuh kepada hukum kausal. Walaupun hakikatnya kabeh menang Allah. Mana hukum kausal? Ketika kita lapar, sanajan menyubuhkeun eta Allah, tetap hukum kausal berlaku. Kausal pake, maka dahar heula. Nya, awas. Dan setelah dahar eureuleuh betul urang sebut, baru akidah berbicara menyubuhkeun lain sangu, tapi itu hukum kausal. Nya, enggak lepas. Selama unsur-unsur material aya keneh di awak urang. Ketika urang haus, di koro urang panas. Hayang seger, hayang tiis deui, sanajan nu nyegerkeun nu niiskeun hakikatna Allah, tapi urang makhluk material butuh kepada hukum kausal, maka wayahna minum segelas. Ketika orang geus seger, karak akidah berbicara, nu nyegerkeun, nu niiskeun lain cai, tapi itu hukum kausal. Paham? Malaikat nan sebabna teu butuh dahar, teu butuh nginum, teu butuh kawin, teu butuh hees, sebab malaikat makhluk tunggal, bukan makhluk material. Mata Allah bejana malaikat dahar, Allah bejana malaikat nginum, Allah bejana malaikat hees, Allah bejana malaikat kawin, sebab mereka mah tidak butuh kepada hukum kausal lantaran makhluk tunggal. Lantaran nama malaikatnya beuki dahar, beuki nginum, beuki hees, beak kejuran di palingan malaikat. Itu kan logik. Itu paham? Maka mengapa Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani selama 3 tahun punten beliau duduk aja, teu dahar, teu nginum, teu gudang, teu sare, teu istirahat, tapi limpuh bae. Nya henteu kuru bahkan teu paeh. Nan sebabna, sebab pas selama dia 3 tahun dengan kepanasan zikir, dengan kekuatan zikir, unsur-unsur material di dalam tubuh nak keur dileungitkeun ku Allah, maka harita selama 3 tahun Sayyid Abdul Qadir Jailani terbutuh kepada hukum kausal. Sebab nilai-nilai material nak keur dileungitkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mata ulah aneh mun mendahkan kitu deung-deungeun di mana aneh kiai ongkoh itu ka hati. Guru urang saraya almakbur lah jika dupa rasa dia 6 bulan. 6 bulan ya diuk teu hudang 6 bulan punten ka kasepuhan. Lebet ka kamar tos dohor. Piwarang mama. Di sauran deui digugahkeun tos asar. Paring 6 bulan. Buktina sajadah bolong, sama bolong, 6 bulan atuh hirup keneh. Mengapa? Unsur-unsur materialna selama 6 bulan keur dililitkeun heula ku Allah Subhanahu wa taala. Mata orang seperti itu derajat lebih mulia daripada malaikat. Kan kitu hadirin sekalian. Tah kudu sampai kitu, kuduna urang sampai ka dinya tadi dikir deung-deungan. Kuduna mah. Kan laju namanya urang materi doang nyawakna. Tetapi ya tadi bayarnya tuh mau mulai rek kadar ya. Tadi udah gitu pada pandangan mina tok salat rok majin bagi paraban kula nya gitu. Nah, jadi yang diseru itu jin sareng manusia. Terus ya terus. Cemberai rok. Dalapan. Yang kedua, eta basa iya budun, punten ge. Rata-rata mufasirin nafsiranana liwahidun. Rata-rata. Untuk
bertauhid kepada Allah. Ari liya udun dibuktikan ku salat, ku ngaji jeung sabagina itu aplikasi daripada liwah hidup. Lantaran moal bisa liya udun lamun urang henteu liwah hidup. Mata nu ditimbulkeun ku Allah dina ayat eta merupakan implementasina. Gitu tak bukan lain esensina lain gitu nya. Cek bahasa itu mah. Tapi Abdul Qadir Jailani nafsiran liya udun teh naon? Liya rifuni supaya jin sareng malaikat wau jeung ulah. Bukan sekedarnya lewat urang memahami sifat 20, lain sekedar urang nyaho memahami antara kamu tasil jeung kamu pasil perdebatan, tapi sekaligus urang liya rifun supaya wau. Ari ngomong ilmu mah cukup ngadenge sanajan teu neuleuh eta ilmu geus cukup sakitu. Atuh heueuh. Ilmu makan kitu cukup ku ngadenge sanajan teu neuleuh geus asup ka ilmu. Cukup ku neuleuh sanajan teu ngadenge eta cukup ilmu mah cukup begitu ya. Tapi belum tentu dia yakuni. Presiden urang saha? Jokowi. Nyaho ka Jokowi, nyaho. Sebab naon? Sok neuleuh cenah di TV. Wau henteu. Cukup. Itu ilmu. Tapi makrifat lebih jauh daripada eta. Mengapa jin jeung manusia disebut makrifat kepada Allah? Sebab naon? Potensi untuk makrifat dibikeun Allah aura. Mana? Ieu para latifah. Sebab ngomong-ngomong hate, otok ge boga hate. Lebih gede batang hati urang. Ngomong-ngomong hati, kebuk boga hati, boga kalbu, tapi nya teu ngagaduhan latifatul qalbi. Maka mereka tidak dituntut untuk makrifat kepada Allah. Ngomong-ngomong otak, polok, aku makhluk Allah, mana nu teu dipere-pere polok ku Allah. Tapi mereka tidak diberi latifatul nafs oleh Allah. Maka tidak dituntut untuk bertauhid kepada Allah. Tidak dituntut untuk liya udun. Nya makana ieu rok dengan ulah salah, nya ulah salah paham. Rok eta mah torek kacelenge pagawean urang, moal kaundang ku urang, ceuk saha. Urang kabeh ge boga potensi pikeun ka dinya. Ceuk saha. Sebab naon kabeh ge jelema dibere latifah ku Allah. Sehingga orang kafir ge hadirin sadaya yang saat ini kafir cek urang boga potensi keneh isukan pageto pikeun makrifat ka Allah. Naon ieu kiai ustaz ngomong kitu sagala. Dong teu boga latifah bae. Makana eta mursyid tugasna untuk mengungsikan latifah nu aya di awak urang. Lantaran latifah tak urang tacan makrifat bae ka Allah, tacan bisa tauhid dari ka Allah, sebab naon latifah urang tersumbat. Kehalangan ku sawah, kehalangan ku pamajikan, kehalangan ku salaki, kehalangan akhirnya makin gede. Nah, tugas mursyid itu adalah untuk menghilangkan penyumbat tersebut sehingga latifah urang berfungsi dengan sebenarnya. Ketika latifah urang berfungsi dengan sebenarnya, karena urang bisa liya ripuni, kadinya implementasina urang liya buduni. Paham kawan-kawan? Tak dianggap sapere ya. Iya, sadaya. Bisa kabeh ge urang. Ngan biasa, tadi dibejakeun urang mah makhluk material. Materi moal bisa berubah tanpa dorongan di luar. Sanajan urang punya potensi untuk makrifat ka Allah. Ulah terkoroning kiai, ulama, ajengan, santri, ustaz, guru ngaji, orang kafir pun punya peluang untuk makrifat kepada Allah. Kabeh memeh pae. Tapi tanpa urang dukungan, tanpa dorongan, tanpa bimbingan seorang guru, urang gati rek makrifat secara alami. Mata tidak berlaku teori Albert Einstein. Maka terjadi berlaku teori Albert Einstein gininya. Jadi materi mual berubah tanpa dorongan, tanpa tekanan di luar.
punten daun nu tadina hejo robah jadi koneng, nu tadina koneng robah jadi coklat, nu tadina coklat robah jadi hideung. Eta moal robah dengan sendirinya kudu aya tekanan di luar. Odol Pepsodent diciptakan oleh pabrik negara Unilever. Jerona aya pastaan, cangkangna aya liangan, gesan keluar manehna. Moal keluar sacutung kaca pencet urang. Nya bener. Itu teori kelembaban Albert Einstein. Materi tidak akan berubah dengan sendirinya tanpa dorongan, tanpa tekanan di luar. Punten Imam Ghazali berkomentar, inna syai' la yazibu binafsi. Materi tidak akan berkembang, cek Imam Ghazali. Materi tidak akan berubah binafsi dengan sendirinya, tapi kudu aya tekanan di luar. Mata sanajan orang punya potensi kabeh untuk makrifat kepada Allah, untuk bertauhid kepada Allah, moal bisa secara alami, tapi orang kudu aya tekanan, kudu aya dorongan, kudu aya bimbingan dari seorang guru. Lamun teu aya bimbingan, lamun teu aya dukungan, teu aya panur seorang guru bisa nyasab ka riuk nangka. Itu eta muhadep. Mata aya bejana can murid torekat ngasab tilok salat tilok puasa lain torekat begitu mah. Torekat ieu tilok puasa tilok ngaji ti ka harti ulang. Tilok salat tilok nanan teh harti lain torekat begitu mah. Sebab torekat mah untuk stimulasi supaya urang daek ngalaksanakeun syariat hadirin sadaya. Bukan sebaliknya untuk meninggalkan syariat. Mata karituna tempaan ilmu torekat dina terakhirna kana tahajud karituna mah wajib urang dulu. PR urang eta. Ya, salat sunah nu wajib dalam torekat eta aya 5 macam. Awabin 20 rakaat. Tahajud berah 12 rakaat. Witir 11 rakaat. Duha 12 rakaat. Tasbih 4 rakaat. Itu PR murid-murid. Mata ieu torekat lain bisa ninggalkeun syariat. Punten. Lamun aya torekat ninggalkeun syariat teu daek salat, teu daek puasa, teu daek ngajakat itu bukan torekat hadirin sadaya. Benar. Teu nyawa wawalian, wali laer. Wali laer orang saha. Karomat diomong-omong. Lain nabi jeung rasul. Wali ulah ngaku-ngaku, teu aya parentahna wali tah ngaku teu aya. Di mana? Sugan dititah ku Rasul tidak ngaku wali teu aya. Mata wali ulah-ulah karomat. Banyak wali teu ngabogaan karomat. Nan sebabna lantaran wali teu dititah pikeun mempromosikan dirina wali. Ari Rasul jeung para nabi mah cek hukum akal wajib kudu mujizat sebabna manehna dititah pikeun ngaku Rasul, pikeun ngaku nabi. Ari wali sanwitah sia bisa ngaku wali. Ai tintore ngaku salat di Makkah wali laer ya. Mimpi kali ya. Geusnya. Jadi gitu ge, mata kurang syukurlah. Sanajan urang tacan bisa zikir, tacan bisa wusul insyaallah. Tapi orang geus dipertemukeun jeung para muslim, dipertemukeun jeung tukang-tukang zikir, eta nikmat paling gede. Jadi sadaya sanajan urang kalimat kacan bisa nya lantaran cek Rasul aya basa kieu, pang abdulna umat kaula pada akhir zaman. Pang sae-saena umat kaula cek Rasul adalah seorang manusia yang ketika melihat dia ketika kita sedang lupa kepada Allah, seketika ketika melihat dia urang ingat ke Allah Subhanahu wa taala. Urang terpoho ka Allah, neuleuh manehna langsung tiba-tiba ingat ka Allah. Mata ulah disalahkeun. Ketika aya murid torekat, teu jol guruna Allah cenah. Tuh, hadirin sadaya. Daripada urang neuleuh manehna ingat ka hutang. Ai, cek Rasul kan saya umat kaula adalah seorang manusia yang ketika kita bertemu dengan beliau pada saat kita lupa kepada Allah, kemudian kita baru sekedar melihat wajah beliau, seketika itu spontan orang langsung ingat kepada Allah, langsung ngagorowokeun lafaz Allah. Mata kula mah baheula eta nya karak panyakit hareeng, mirisan barang teu kudu berobat ka dokter. Kari kurang sowan we ka guru mursyid, karak neuleuh geus lagi cager eta. Aneh kula mah. Teu ka hati kula mah eta.
Keur pusing ya deui mah biasa nya keur pusing. Anak cas deui cis deui itu bukan duit ulah pusingnya kadang-kadang keur hareengnya keur nirisan kata rajang nyeri ieu nyeri itu datang ka guru mursyid karak neuleuh doang ka guru mursyid karak sasalaman endak cai cager hadirin sadaya aneh ulah tuh nya mata itu dunia metafisika nu kadang-kadang teu kadeteksi ku fisika matanya geus tukang dikir ulah masih mikir covid ulah sekadagi menang Allah bagur eta si Covid menang di duit gara-gara Covid menang hate saumur hirup menang tacan karak ieu matak di Labuan mah aya ini teu nyaona naeunnya menang aya kompensasi Covid 1.800.000 tilu tahap sampai ngomong kieu rok aing saumur hirup cenah ieu menang duit di pamarentah sakit kieu bagur cenah teh si corona nya ieu urang doakeun cenah sugan si panjang umur ka si corona sugan tahun arep aing menang deui cenah kitu eta nini di Labuan ngomong gitu bener bae orang udah miliaran menangna. Orang udah di belah itu tuh menangna miliaran triliunan, kurang emet. Eta ini ngomong gitulah. Saumur hidup aing cenah rok menang duit di pamarentah. Sampai sehingga 800 di bulan. Gara-gara si corona. Bagus si corona cenah. Muga-muga panjang umur dia corona cenah. Sugan tahun arep aing meunang deui cenah kitu eta nini teh teh nyaonana. Horeng ieu nya benar. Urang menang 100.000 sabulan deung-deung miliaran bahan itu mah. Dan moyokan yang lain tadi doang nah nah jadi sadaya geus urang ulah pusing-pusing pikiran gitu kabeh hakikat menang Allah Subhanahu wa taala yuk mari kita bertumpu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan catatan hukum kausal mari tinggalkan ya awas artinya sajan hakikat menang Allah cek dina johar tauhid ieu fa indana lil abdi kasbun kulipa walam yakun mu'assiron fal takripa kitu eta sanajan hakikat kabeh menang Allah goleah gadekun nang karak-karakku beureumbeunt menang Allah wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna gitunya Allah nyen leungeun atuh nyabokna ge menang Allah cek asarna mah gitunya Allah memberikan properti kepada kita sekaligus properti itu bekerja dengan sesuai kehendak Allah Subhanahu wa taala wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna tapi wa indana lil abdi kasbun kulipat tetep urang hukum kausal kudu laksanakeun cuma kadituna teh kan urang walam yakun mu'assiron fal takripa itu eta geus dahar sebelum tekad urang berbicara jangan sangu nu nyeuweuhkeun tapi Allah Subhanahu itulah kuda sinkron nah, jadi syariat dipakai hakikat dipakai torekat dipakai karak urang menang mutiara gitu ya tak mata kudu standar ulah dicoplokan aja ada ribet deh gitu nya dan ada coplok aja ribet durang boga parahuna ngojay teh daek atuh mal timu-timu kan gitu terbuka parau hayang ngojay hayang menang mutiara ngojay itu becus singkat mata kudu sinkron ya kudu sinkron satiluna kudu dipake eta karak Islam dari sadaya gitu geus ulah mikir rek bisa rek ngaji nu penting urang zikir ka Allah sebab eta perintah zikir hitobna lain kasasaha ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran gitu ya tanya awas jadi kecacut guru teu aya kaibnana teu aya sifat teu aya hal teu nana itu mutlak guru cek dina kitab al-ma ida utliqal amru unsurifa ilal wujud ketika fil amra itlaq tanpa kait sifat dan apapun tanpa istisna apapun itu insirofna kana wajib berarti fardu ain urang dikir ka Allah Subhanahu wa taala mata wali masa detik teu ingat ka Allah ceuri urang satahun pernah jeung ingat ka Allah
gitunya geus urang mah rumasa matak teh disebut bodoh ge kudeng-dengan teuing nya gitu teuing bahkan disebut edan kudeng-dengan teuing gitunya disebut stres kudeng-dengan teuing gitu geus aya caritana ti baheula lantaran cek Rasul kieu aksiru min qauli la ilaha illallah hatta yaqulal munafiquna innahum murrauna gitu ta yu umat kaula lobahkeun maca la ilaha illallah terus ulah eureut-eureut bukrata wa asila sore jeung isuk-isuk jeung sore eta bab taglib jumah penting jeung beurang atuh ka bawah asup aku teu ngarti lah gitu eta taglib eta nu kitunya hatta yaqulal munafiquna innahum murrauna sehingga orang-orang munafik berkata wuih guri-guri teu rek dia ngomongkeun la ilaha illallah nah komo bari gogorowokan sagala da Allah mah teu torek cenah heuh basa kadang dengan kula ge lagi tauhidna nya payasna sam'ah bisam'ihi boro-boro suara dikir atau sifat sama lagi ku Allah dengan sama nak kadenge adudak lagi kadenge ku Allah nan sebab mana kita muji deuna gara sampai gogorowokan kieu nya elatna aya dina kitab Minah Husannya lain urang nganggap torek ka Allah tapi urang nanu torek nang torek teh mana tapi urang nanu torek ulah disarwakeun jeung zaman baheula ulah disarwakeun jeung zaman ajengan caringin ulah disarwakeun jeung zaman Ahmad Khatib Sambas ulah disarwakeun jeung zaman-zaman Wali Songo ulah sebabna harita masa krisis jangan-jangan masa krisis doang harita kieu buktina keur usim corona bege urang teu meunang ku kumpulan urang kieu komo abeg-abegan dikir nya awas ulah keur boromeng kieu zaman Imam Asnawi caringin nya karak salat berjamaah bege atuh Gusti kupang ku company nya kan gitu aja sadaya matak lebah kieu asup usul fikih yahtaliful hukmu bi ikhtilafil azminah yahtaliful hukmu bi ikhtilafil ashkhas yahtaliful hukmu bi ikhtilafil amkinah mengapa dikir Naksabandi sampai sir baheula kuari mare gogorowokan ge teu naon mengapa sebabnya Imam Bahauddin anak Sabandi ketika menyebarkan tarekat beliau itu ada di Uzbekistan merupakan pecahan daripada Rusia. Zaman Imam Bahauddin Rusia dipimpin ku dinasti Leninisme. Nya. Dipimpin ku zaman negara dinasti Leninisme. Leninisme hari beberapa kali mengadakan eksekusi besaran terhadap orang-orang Islam. Matak sang Imam Bahauddin ieu urang manyumput bae. Lain ulah sieun kesieun kula mah rek dipaehan bisa miles punten kula mah rek dipaehan ditembak bisa mebes ka bumi tapi saria cenah ya modar dia itu